Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Ya ayyuhalladzina amanu inna katsiran minal ahbari wa rubbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna 'an sabilillah. Alitan hewana walladzina yaknizuna dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adzabin alim yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa juluduhum wa dhuhuruhum hadza ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'din amin. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Surah Ali Imran ayat 31. Qul bewarakeun ku anjeun Muhammad, caritakeun ku anjeun, pidatokeun ku anjeun Muhammad, katakanlah in kuntum lamun bukti aranjeun kabeh tuhibuna eta mikala cinta aranjeun kabeh Allah ka Allah fattabi'uni sok ucapkeun aranjeun kudu turut ka kami yuhibbukum maka bakal mika cinta ka aranjeun saha Allah Gusti Allah wa yaghfir lakum ing bakal ngampura Allah ka aranjeun kabeh dunubakum kana pirang-pirang dosa aranjeun kabeh. Wallahu saring ari Allah Ghafurun etadak maha lautan hampura Rahimun tudak maha asih berbijaksana. Surahul Latif. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man anfaqa dirhaman fi maulidi ka ahyal Islam wa kharaja minad dunya bil iman. Al hadis Kangjeng Rasul sallallahu madawu sajalma anu infak ngorbankeun sadina harta pikeun ngamumule dilahirkeun kami maka sami eta jelema sareng ngahirup-hirupkeun agama Islam mulihna di dunya menuju ka akhirat pinuh ku kaimanan. Mugi-mugi urang kalebet dina eta hadis. Amin. Kesana sahabat simkuring, guru simkuring, sepuh simkuring, kesana Bapak Kiai Haji ya, Abah ya, mantena anu ngajembatani pribados biasa hadir dina ieu saat. Miwa sesepuh ieu yayasan Darul Ikim. Maksudnya Darul Mutakin dan Al-Salifin dia kehalangan putih mana itu seperti saya yakinan disingkat dari Siti Darul Salifin, perjalanan orang-orang yang menuju kepada Allah yang penuh dengan ketenangan. Itu sesuai seranggaran madrasah mata ngaji simkuring titip sintarengan margi wadah nage jalan yang menuju ketenangan. Moga-moga sesuai sareng ieu namanya madrasah kurang dipapari ketenangan dina ieu. Disarengan namanya ku kersana pun besan Pak Kiai Haji Aa sareng Pak Kiai Haji Ana. Ayo. Alhamdulillah dina saat ieu pribados biasa tepang sareng warga sadayana. Mudah-mudahan tepangna ieu monang keberkahan Allah Subhanahu wa taala.
punten rada oke gitu ya teh sampai wangsul kalompok di Majalengka teh subuh terus kadieu ningal supir gitu marokok ya. Alhamdulillah gitu masih kene dikersakeun ku Allah sehat masih mikiran kene sendiri alhamdulillah ya teh doa ti ibu-ibu kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah langsung ngaos kirang langkung 570 hiji tahun jarak antara kelahiran Nabi Isa alaihissalam sama kelahiran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususna Jazirah Arab umumna dunya kungsi patah 570 tahun ibu sanes waktu musakta 5 abad langkung dunia khususnya di Jazirah Arab parah ibu hiji akidahna abut-abutan kaduana ibadahna patolesak katilu akhlakna amburadul kaopat ekonomina purba nu kuat nindas nu terkuat nu lemah ditindas 5 rumah tanganna terjelas kagenepna siasat politikna terjelas salami 570 hiji tahun masa jarak antara kelahiran Nabi Isa sareng Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disitulah ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin tepati kami ngutus ka Anjeun Muhammad kecuali jadi rahmat dikeun sakabeh alam. Tanggal 12 Rabiul Awal ba'da subuh 570 hiji tahun seiring sareng kelahiran Nabi Isa maka Allah ngalungsurkeun makhluk anu mulia di kota Mekah. Makhluk nu agung, makhluk nu mulia, makhluk nu dimaksum tina dosa, termasuk makhluk nu diizinkeun ku Allah tiasa nyapaatan umatna. Malah mantena DSK-an ku Allah sebagai Nabi Allah, DSK-an sebagai Rasulullah, DSK-an sebagai Habibullah. Malah anjeunna satu-satuna makhluk nu diizinkeun ku Allah lebet ka surga pangpayuna. Sekaligus anjeunna ditugaskeun ke urang ngawurkeun rahmat kanggo ngarubih peradaban Mekah nu kawinna peradabanana jahiliyah dirubah selama kurun 23 tahun mantena diizinkeun ku Allah dipaparin kekuatan ngaberantas kamusyrikan dengan waktu seiring waktu yang tidak terasa usia seiring usia yang semakin tua akhirnya lahir di kota Mekah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bingan ibu? Bingan? Mun ditaros tas naon muludan naon eusi muludan judulna eusi nama nempokeun kabungah pada urang kanu Rasul sakitu eusina. Nya ari nempokeun kabungah bener lain mencit lepot mencit sapi. Dan ningalikeun kabungah teh dengan segala ditamplokeun ibu kadu putra dengan 5 nu patos nikah kantun mayunan anu hiji majadkeun teh muradkeun tai kayu eta sagala rupa dikurangkeun. Jadi jelema anu teu bungah ku lahiran Nabi itu teu hidang dia apa? Kunaon make bunga karena kelahiran Nabi pan nabinya nak risalah terus ke sok poe muemun mal aya risalah teu tanpa kelahiran reversi Srek Muhammadiyah partai naon wae golongan naon wae nu saakidah sa-Qur'an jeung sa-hadis di mana bade nyarioskeun risalah wajib nyaritakeun kelahiran karena tak ada risalah tanpa kelahiran. Kenapa memperingati Maulid disebutkan bid'ah? Bukankah akan memeset risalah? Malaya risalah lamun jaya kelahiran. Mau tidak mau kita dituntut untuk membicarakan kelahiran. Siapa yang membawa risalah? Itu yang dilahirkan saha? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok tingalikeun kamu mah.
Sapa mula menentukan kang ngecelakeun sok bakat bunga. Panibuge kakumpul leuwih ti bunga ceurik pan keur nikah ceurik. Naon hubunganna ceurik keur nikah? Da keur bunga eta leuwih teh ka bunga tungtungna bisa ceurik. Jarang kan jelema anu memperingati Maulid Nabi nepikeun ka ceurik. Numawi ngaoskeun sholawat ku imam berjanji kedah mahalul qiyam sambil berdiri. Hormat eta. Ya Nabi salam alaika. Hormat. Seakan-akan urang ngaku Muhammad kedudukan sebagai nabi. Ya Rasul salam alaika. Aku Muhammad sebagai Rasul. Ya Habib salam alaika. Aku Muhammad sebagai kekasih Allah. Namanya posisi sholawat paneuri. Sholawatullah alaihi. Ya mah sholawat bari ugal-igal. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Kenapa kita tidak malu? Sedangkan yang dipanggil itu adalah Nabi. Naon hartina urang maca sholawat ribuan kali sementara hate teu pernah ngaku Muhammad diaku sebagai Nabi. Muhammad sebagai Rasul, Muhammad sebagai kekasih Allah. Hakikatna urang ngaos sholawat teh hadir ruh Nabi dina dada urang. Jadi muludan teh ngahadirkeun ruh Nabi supaya orang buleud cinta ka Allah, buleud cinta ka Rasul, ngelehkeun kana kacintaan kana dunya. Buktina jelema ayeuna katarik sataun urang memperingati Maulid tahun kamari, mulai kan geus rapuh urang, salat berjamaah geus teu purut. Rapuh kan kacintaan itu. Sedekah macet, zakat teu jalan. Mecen runtah sadahayana bebersih berenang ke jalan ngarona geus ke jalan. Berarti kan kecintaan ka Allah jeung kecintaan ka Rasul terus mulai kan luntur. Tah bubar muludan teh bangkitkeun rasa cinta ka Allah jeung ka Rasul keur ngalahirkeun tanggung jawab, terus tanggung jawab berjuang, terus berjuang berkorban. Jalma anu cinta mah pulang berkorban harta ibu bila perlu nyawa dikorbankan beragama. Mun bener cinta. Bunga anu bungana. Ibu bunga teh. Sok menang cerik ge hari langkung tibina mah. Mun Allah Rasul ibu akidah urang rek kumaha. Ibadah urang bari kumaha. Akhlak urang bari kumaha, nasab urang bari kumaha, ekonomi urang bari kumaha, politik siasat urang bari kumaha, cara ngangkat kepemimpinan. Dan Nabi ahli politik. Cek Nabi sok pilih wakil kami jelema nu jelas akidahna, jelas ibadahna, jelas akhlakna, jelas ekonomina, jelas rumah tanggana. Mun teu jelas montong sekali-kali mengangkat pimpinan anu itu. Itu kan siasat. Adinu siasatun dadina illa bisiasa. Islam itu adalah politik. Lain Islam lamun lain politik. Ngan politik Islamah Bisi dititik beratkeun kana akidah nu hade, ibadah nu sae, akhlak nu hade, ekonomi nu halal, rumah tangga nu harmonis. Itu adalah substansi akhlak Nabi. Kantenan ibu mah kada langkung linga batan pameket. Ibu, bios wabi dimeningkeun. Bios. Memeh Islam langsur di sana ku Kangjeng Rasul. Ibu teh hina kamumurna. Teu aya di dunia panghina-hinana iwati kaum perempuan. Memeh Islam lungsur ibu teh di Taralian kawas Doma Garut. Di Janua di pasar Ukad ngaranna amat teh istri perempuan belian bebas dibeli matak nu bala leunghar loba awewe belianna hina ibu. Lalaki di Taralian dijual di pasar Ukad itu abdi ngaranna. Sadaacan Islam lungsur hina kaum ibu-ibu teh. Ketika Islam lungsur
Datang aturan Allah. Muhammad bejakeun pakur rokobah, lepaskan rantai-rantai perbudakan. Titik ulah aya abdi, titik ulah aya amat, bebaskan bikeun ka Gustina. Bila perlu bere sebagian tina zakat. Itu adalah tanda kebebasan merdeka. Coba lamun Kangjeng Rasul teu mawa Islam nepikeun ka ayeuna hina ibu. Tinggal ayeuna ketua DPR RI Neng Maharani awewe lain. Tapi sok sanaos ayeuna emansipasi tetep awewe mah di bawah kekuasaan lalaki. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tetap suami tulang punggung istri. Misi jangkung badag ge awewe nya. Salah kena kayawat ulah dari salah mah diberi tugas nu lebih atau ku Allah daripada pemajikan kan lo Pak ayeuna salah eleh ku pamajikan maka aya film nage tukang bubur dunia terbalik gitu nyamung Kang Haji ada saudara lalajo ayeuna tenang tapi dosok di ngalimah no penting ulang ngalunturkeun kacintaan ka Allah jeung kacintaan ka Rasul. Urang cinta ka Allah jeung ka Rasul teh lain ka hayang urang dipiwaran ku Allah. Qul Muhammad bejakeun. In kuntum lamun bukti aranjeun kabeh kalebat urang tuhibuna bika cinta aranjeun kabeh Allah ka Allah. Sok bejakeun Muhammad ka umat kafir Quraisy mun bener urang kafir Quraisy cinta ka Allah dakwahkeun tekankeun Muhammad fattabi'uni tuturkeun kitu kami jeung nabi teh maka lamun umat geus nuturkeun anjeun Muhammad dawan Allah kami bakal mere dua hadiah nu kahiji yuhibbukumullah Allah bakal dicinta ka aranjeun hadiah kedua wa yaghfir lakum dunubakum Allah bakal ngahampura kana dosa-dosa aranjeun kabeh apa enten urang hayang dipikannya ku Allah banget tuh cinta we ka Nabi itu resepnya cinta ka Nabi tanggung jawab berkorban berjuang maka lahir ti Allah kahiji dipika cinta ku Allah meureun boro-boro surga geus dipika cinta mah kanikmatan jeung kanyamanan dunya ku Allah bakal dibikeun kerja manu cinta ka Nabi nu paling untung wa yaghfir lakum dunubakum dosa-dosa urang ku Allah bakal dihampura tak kudu bener cinta geuning cakolot baheula ieu awewe mah geus di rumah tangga mah dibawa ku lalaki kalian cecopet ge kudu naon maksudna mah da naon cinta coba lamun teu cinta jor teh teuing sare ngajangkon aing teh hayang milu ieu dasar cinta ternyata melegakeun kana tanggung jawab apa ya beli kabur ya biasa orang Sunda mah mun aya nu ngaliwat panasaran teh daerah komo nyuguhan cai jadi ningalikeun kagungan bunga ya simkuring pamiduola mengaos karirah Banten Kang teh ngawitan Cidendong Sajrak Bakar Lebak Kacaringin kemudian Makowi kadituna ka daerah Pandeglang Menes Sareng-Seung kadituna walah ibu nu ngaran buludangkeun muncit muni ngadamel jampana apa jampana teh diatapan ku duit ageung sareng alitna nilai duit kumaha kaayaanana aya nu 1000-an teh atapna teh aya nu 2000-an termasuk aya nu 100.000-an itu orang kaya eta jampana teh dilebetan lamun toko emas geus sian jero ngaku emas lamun tukang mebel nyanak mebel ka tempat anu keur diamumurudan lamun dealer motor mawa motor dibikeun bae matak di Banten betul-betul lain muludan eta ajenganana dikurilingkeun heula abdi teh sakacamatan di alot-alot dan memang gitu tabis cinta di bulan mah aya kene jelema diajak ngomongkeun ka bungah teh bid'ah eueuh ti nabina astagfirullah itu orang perlu kita besarkan itu naon saya na salib da pangajian Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dihina ku kafir teu percaya ka Allah
kafir terpercaya kan karena Al-Quran, kafir terpercaya kan Nabi, minta disiksa ku Allah. Allah ibu ngan nurunkan siksa karena ayat Kangjeng Rasul di lingkungan anjeunna. Tinggal di surat Al-Anfal ayat 32 33. Wa id qala Allahumma in kana hadza huwal haqqa min indika famtir alaina hijaratan minas samai aw itina bi adabin alim. Turut ayat 33. Nabiskeun Allah enggan ngalungsurkeun siksaan. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wa ijeng kudu inget qalu dina nalika kafir Quraisy minta ngadua ka Allah, cek kafir Quraisy Allahumma tuh kafir minta nage ka Allah cenah teu percaya, tapi nalika butuh Allahumma cek kafir in kana hadza lamun sedia Al-Qur'an huwal haq ya Al-Qur'an teh bener min indik tisaningeun anjeun Muhammad. Apabila Quran betul dia firman Allah, bener Muhammad ya Quran, cek kafir. Apabila Quran benar ini, pamtir alaina hijarotan, sok anjeun Muhammad minta ka pangeran anjeun hujanan kami ku hujan batu cenah ti langit ayeuna. Awi ti nabi adabin alim, datangkeun ka kami siksa anu matak nganyirikeun. Itu kafir nangkang saking teu percaya kana Al-Qur'an. Ini sudah sering yes atau tapi mah tarang ngaleueut nuju ngaos. Itu resep utama tipun guru nuju ngaos makan kotoran bahan teh. Angin sareng ludah sareng taraga campur. Jinten upami hoyong sehat wae cek pun guru tukang nyarios ulah ngaleueut keur nyarios. Memehna sing wareng sabadana sing wareng. Komo upami udara nu awon mah kitu itu rahasia. Salamina abdi tara ngaleueut nuju ngaos. Eta teh ilmu ti guru ternyata dicobian leres gitu. Asa teu acana we sabareugna, saatosna sabareugna. Nanging kedah ketemu seula margi ieu angin aya dina paham urang. Matak sepuh kapungkur mah di mana hayang sehat cenah. Sok tarik napas. Gobrotkeun kitu kumaha. Ayeuna mah di masker jadi hayang geuring. Cek saha cek Menteri Kesehatan. Lain cek abdi. Dan sing 15 rangkap jadi masker atuh ari Allah geus mere panyakit mah anggar we. Abdi geus di masker sehat. Sok di masker mah da syariat eta mah usaha ngan kacintaan ka Allah jeung kacintaan ka Rasul ulah eleh ku masker. Eta abdi mah titip akidah. Paribu uninga dina Al-Qur'an atuh 4/5 perkara anu ku Allah punten mingkol di 5 perkara anu dirahasiakeun ku Allah. Mal ayam makhluk anu apal. Tinggal surat Al-Luqman. Wa indahu ilmu sa'idi tentang kiamat. Mal ayam apal jana. Wa yunajilul gois kadua tentang turunna si hujan. Mata bohong aya tukang nyalang teh teu nyaho. Terus bohong pan Allah mengingatkan mal ainu apa tentang turun cai hujan kecuali kami. Bukti dina TV perakiraan cuaca Garut kota hari ini cerah banyak hujan. Salah. Terus wa ya'lamu ma fil arham perkara nu aya di beuteung awewe keur hamil mising aya alat ge. Angger we dengan sok meres ya. Ditinggali budakna ku alat 2 bijina dengan opat. Malah disim kuring ainu garu putra tos 14 pusingkeun. Datang ka dokter meng tadi penet atuh saware. Cek dokter teh uang pasang iud we cenah spiral. Da Allah ngersakeun bare budak atuh nah orok lahir nyuhun spiral atuh. Padahal sia eta mah.
Kaopat nu dirahasiakeun teh wa ma tadri nafsu madat taksibu goda teu aya hiji awak-awakan nu apal kajadian poe isuk ibu bade kumaha dinten ieu kuningan teu nama kena nyahoanan ya abdi dinten ieu ibu ka dieu muka kancing acuku pandangan abdi teu mustahil abdi ingin dibuka ieu kancing acuku nu ngamandian abdi geus mau wallahu a'lam nama kena nyahoanan ieu terakhirna wa mata di nafsun bi ayyi ardin tamut teu aya nu apal awak-awakan kana iraha urang rek maot teh hiji dirahasiakeun waktuna dua dirahasiakeun tempatna tilu dirahasiakeun carana ibu maot jam sabaraha nama kene namanya corona akan mematikan kata siapa dokter disini kuringnya jam 4 nyuntik pasien jam 4 5 menit maut kunaon corona itu gitu beak umurna awas dia tahu ini dirahasiakeun waktuna kadua tempatna katilu carana nama dan nyawanan penyakit mah ibu lain bawaan maut penyakit mah bawaan cager nu bawaan maut mah hirup nyaho cek Nabi kudu dain dawaun ilasami setiap penyakit aya obatna kecuali bongkok jeung pikun geus pikunnya maka kalau jalma geus 40 tahun amalna leuwih goreng karek dijemput ku neraka mun jalma 40 tahun amalna leuwih goreng daripada kahadeanana leuwih loba gorengna daripada kahadeanana itu kantun cawis-cawis eta jelema bakal lebat kana neraka Allah. Jadi lewat 40 tahun kudu geus leuwih loba kahadean daripada kagorengan. Sok diprogram. Ngantos kaitan sareng tadi kafir mental disiksa ku Allah, Allah teu nyiksa ngalunsurkeun ayat. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah moal nyiksa mereka kafir nu menta wa anta fihim mun seun anjeun Muhammad aya di lingkungan eta jalma-jalma ngajentul sagira Kangjeng Rasul jadi tolak bala. Kafir minta disiksa ketika Kangjeng Rasul aya keneh dirinya enggan Allah keur ngalungsurkeun siksaan. Itulah penghargaan anu mulia di Allah ka Kangjeng Rasul. Manakala Rasulna parantos pupus yang ada itu hanya asabna nu aya hanya jenenganana ngauskeun sholawat mewakili sadera Nabi akan dihindarkan dari berbagai musibah. Boro-boro corona siksa wae ku Allah mah dibikeun ka zaman cinta ka Nabi apalagi tentang penyakit. Paham? Sok ibu di masker ABG boga masker ieu. Ini hanya berusaha saja. Tapi ulah sieun kene ku masker daripada sieun ku Allah. Aku titip harus kita lebih cinta kepada Allah dan Rasul Allah daripada cinta kepada harta dan kedudukan. Beak padu kitu mah. Ibu udinga hirup seperti busur panah. Seindah apapun sebuah busur ditata ditaretes kumas jeung inten permata ketika dilepaskeun jeung panahna akhirnya ditinggalkan. Semua manusia akan mati semuanya. Seindah apapun hidup kita, rumah anu nyaman akhirnya ditinggalkan. Kendaraan anu mewah akhirnya ditinggalkan. Kenapa kita lebih mencintai itu daripada Allah? Aneh kan manusia ayeuna. Baterai HP beak baterai na bangun sinan kamanakeun pangecasna mah nu ada kabudakna. Nah hari hate teu pernah sapoe dipake maca Quran sugan baru sinan. Can mujitan HP pulsa jeung kuota sabaraha jebrot 100.000 tumajah maneh. Nah hari hadir kana pangajian aya surga ngaliwat 1.000 perak. Hayang nuang baso anu rada ngeunah mun tas 10.000. Nu resep ngabaso mah sabulan leuwih ti 10 mangkok. Nah hari iuran dinya bari guru meuli geus
Lulus pegang gitu celek 6.000 bari terunas 6 bulan. Rek manfaat ilmu budak kumaha di dunia dan mengenai harga basok daripada harga ilmu. Laras ibu. Rek diomean mah. Panulu dah dia. Ketika 1 tahun ti mulut kamali mulut ayeuna nepikeun ka urang geus lemah. Salaki harga ka pamajikan geus leungit, pamajikan harga ka salaki geus leungit. Anak urang hormat ka indung bapa jeung tatangga pacengkadan papaseaan. Itu kan geus rapuh ibu kacintaan teh. Silih kirim tuangan leuteun ayeuna mah geus jarang hirup geus asa diperum. masih cenah rek mola kana tapi prakna jauh kangen daripada ibarat bumi jeung langit pajauhna. Meureun kudu diomean. Lahir oleh peringatan ieu membangkitkan semangat anu diawali ku cinta. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Tuh Bapak, urang ngaoskeun sholawat teh hakikatna ruh Nabi dan jiwa Nabi ada di dalam dada kita. Rek teu njurulu kumaha cisaca. Bandingkan jeung bade ulin. Ya Nabi salam alaika prak prak ya Rasul salam alaika. Boleh tapi kalau bisa nyanyiannya sana sholawat. Cobi gentos ku saya bisa nih. Sholawat itu doa akan ada dalam Quran. Innallaha sanyana Allah tingali Al-Ahzab 21 wa malaikat tahu jeung malaikat Allah yusalluna ala nabi berselawat ka nabi. Ya ayyuhalladzina amanu hajamun ariman sallu sok maraceun selawat ali ka nabi wasallimu jeung maca salam tasliman kalawan salam nu sabenerna. Itu perintah selawat teh. Ibu naros kabeh. Kunaon cenah kanaman kumaha sholawatna Allah ka Nabi di mana urang dia ngaoskeun sholawat ka Kanjeng Nabi sajam maka Allah ngalungsurkeun rahmat ke ibu nu maca sholawat sajam. Ngartos di mana urang dia macakeun sholawat sapoe jeput Allah ngalungsurkeun rahmatna sapoe jeput kana maca sholawat. Itu cara Allah maca sholawat. Semakin seueur ibu bapak ngaoskeun sholawat akan semakin banyak dan besar mengundang rahmat Allah. Mata maca sholawat seueur teh rahmat Allah terus ngaguru. Kumaha malaikat maca sholawat nah. Ibu urang dia maca sholawat saja maka para malaikat ngajerit ka Allah memintakeun hampura keur maca sholawat. Urang dia macakeun sholawat saputing jemput teu lireng. Komo bari caruri anggap Nabi jeung Rasul aya dina dada urang dihormati Nabi wa Rasul wa Habibillah maka para malaikat saputing jeput mangmetakeun hampura ka Allah keur maca sholawat. Atuh ari kitu mah hayang loba rahmat Allah hayang loba hampura malaikat seueur keur ngaos sholawat. Mata abdi keur ngaos di Banten sholawat mah boro-boro diauskeun cenah ditulis disimpan di lawang dijaga cenah tina rupa-rupa musibah. Nah terus sincere maca sholawat. Coba bandingkan. Ya Nabi salam alaika ketika Allah ngalungsurkeun rahmat. Ketika para malaikat ngajerit mangmetakeun hampura, masa urang aminan bari kikieuan? Aneh. Orang-orang ngerti lagi karena agama. Apa betul mereka ngerti? Mahalul qiyam sambil berdiri hormat. Ya Nabi salam alaih. Seakan-akan kan Muhammad ayah di dada urang ibu. Ia memberi malawun. Silakan sair anu segen sok ulah sholawat. Goni eta cenah Nabi ka Madinah cenah disambut ku tola al-badru alai. Itu bukan salawat, tahu? Itu kalimat-kalimat sanjungan. Gentos lah penyanyi si Oma kita naruksa kana makna geuningan. Wabil walidaini sana harus berbuat baik kepada kedua orang tua. Dan menurut dakwah umama dinyanyikan
tengah lebih ayat nah nu dinyanyikan lain Quran aku si Omah. Hei manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Tengah rubah karena ayat. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja, bukan pula dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada karomat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu tua. Malbeakeun syair yang penting tidak merusak kalimat-kalimat Al-Quran dan tidak merusak nama sholawat. Jadi sok beakeun geningan religi, tapi kalau bisa syairnya jangan sholawat. Sholawat itu adalah doa. Kita baca sholawat ngunang rahmat Allah, kita baca sholawat ngunang hampura malaikat. Masa kita bari igel-igelan? Ya ayyuhalladzina amanu, he jaman wariman solu, sok manata sholawat ka Nabi, maksudna urang mah doa. Mata kalau urang barang penta kalau teu bisa minta kudu anu sajen ku sholawat saja. Otak Rasul ngadawu aksiru kudu nyola malupakeun aranjeun kabeh as-sholat wata kana sholat saenyana ngalupakeun kana sholat nyeureurkeun rahmat Allah jeung nyeureurkeun hampura para malaikat. Berarti kedah kieu nya tapi panginten da hese katanya kan dirobahnya malah kalau disebutkan urang teh aliran anyar gitu. Walaupun memang tidak bisa merubah, tapi setidaknya kita paham kedudukan Muhammad sebagai Nabi, sebagai Rasul, sebagai kekasih Allah. Sok kedudukan eta diaos sambil berdiri dihormati, bari hormat. Ya Nabi salam alaih. Sok urang Mekah tingali kang di mana keur pasehat. Abdi tepuku-puku dicadekan kurang maka antum dan aklu katurub otak maneh ditenang dina tulis ya cek urang teh sallu ala nabi repet sakumah embosina urang Mekah ketika dititah mata sholawat kurang sallu ala nabi. Astagfirullahaladzim. Coba jadi orang Mekah lebih mengangkat nama Nabi. Nuju ambak, nuju emosi, etama cobi supir jeung supirnya, sabes sareng abdi gamprak gandut. Dari mukang mobil jatuh, patarik-tarik digeserekeun teh, pret turun supirna gandut duanana, cek abdi teh sallu ala nabi, turun galutna. Di urang mah kalah ragot di balik sholawat ya, karena kurang pemahaman makna di balik sholawat. Matak ayo nuker musik di bolong batur kan martian mah ieu we musik di bolong batur sebelum bukan sallu ala nabi jong-jong we. Sholawat bisa menghindari tina rupa-rupa musibah. Jadi mun ditaroskeun naon muludan teh ngabangkitkeun rasa cinta ka nabi, nyeureurkeun aosan sholawat
anu diniatan nyemongkeun ka bunga. Ah bunga. Laras ibu. Tos binga ayeuna. Tos binga ayeuna. Binga pena naon? Pena urang gaduh nabi besar. Tuacan madamu singkuring Nabi Yunus besar. Nabi Musa besar. Sebab Nabi Musa nismat tidak sebesar Nabi urang. Nabi urang makan besar lain ageng sagirana, tidak mudah marah, tidak mudah emosi, mayunan umat santai. Itu beda jeung Nabi Yunus, beda jeung Nabi Musa. Nabi Musa galak, matak sanagara Mesir diangkat ku Allah dua nabi sasarengan lainna jeung lanceukna saha? Musa jeung lanceukna Harun. Nabi Harun pembawa anak kasar, Nabi Harun pembawa lemes, pidatona santai. Tukang mislah-mislahkeun jalmi anu berpara saya Harun mah. Ngan tegalak cara Nabi Musa. Musa mah galak, nu teu salat ge dikeblak di malas urang saka dinulkeun. Mata kalau Nabi Harun geuring sok dilalongo ku jamaah teh. Mun Nabi Musa geuring diharamkan poe. Tentang Rasul mah atuh dakwahna 3 tahun Kangjeng Rasul dakwah di Mekah susulumputan, 10 tahun Kangjeng Rasul dakwah Islam di Mekah terang-terangan, hijrah Nabi ke Madinah 10 tahun dakwah di Madinah terang-terangan, dakwah Nabi susulumputan jeung terang-terangan salami 23 tahun. Ditamikeun sareng Yuswa diangkat jeung Rasul 40 tahun, 40 tahun ditambah karasulan 20, 3 tahun jeung dakwahna Yuswa kanjeng Rasul 63 tahun kabujeng diwafatan ku Allah. Urang mah ayeuna bebas dakwah teh. Kanjeng Rasul mah begitu Quran lungsur. Ya ayuhal mudassir kum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujab fahjur wa la tamun tastaksir wa li rabbika fasbir. Muhammad bangkit, Muhammad ulah kucing wae, dakwahkeun tentang tauhid wa rabbaka fakabbir, dakwahkeun tentang tasawuf wa siyabaka fakabbir wa rujab fahjur, dakwahkeun tentang ibadah karena Allah wa la tamun tastaksir, dakwahkeun tentang kudu mikul kasabaran wa li rabbika fasbir. Didakwahkeun salami 23 tahun. 3 tahun Kanjeng Rasul dakwah di Mekah susulumputan. Kasaha heula dakwah Kanjeng Rasul? Hiji kabojo. Punten. Hiji kabojo, 2 kaputra, 3 kamantu. Eta dakwah utama urang teh ulah bakal kabatur. Hiji kabojo. Dalil dakwah susulumputan tingali surat Asy-Syu'ara ayat 214, 215, 216, 217 wa anzir ashiratakal aqrabin wahfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina fa in asauka faqul inni bari'um mimma ta'malun fatawakkal 'alal azizir rahim. Wa anzir hai Muhammad kudu mari peringatan anjeun asirotaka kadulur anjeun al aqrabin anu deukeut. Itu 3 tahun Kanjeng Rasul ngadakwahan bojo Siti Khadijah, ngadakwahan Siti Aisyah susurumputan. Tah Khadijah kieu akidah teh, tah kieu ibadah teh, tah kieu muamalah teh, tah kieu akhlak teh. Kulantaran hese narimana nya dados kolot Siti Khadijah Kanjeng Rasul nikah ka Siti Aisyah yuswa 8 tahun keur ngawariskeun Islam. Malah kacerdikan kapinteran Siti Aisyah bari salam ti Abu Bakar, tos we Muhammad sok we atuh nikah we ku salira da putra Abu Bakar. Quran lungsur ka Nabi 15-17 surat. Siti Aisyah ketika lungsur Quran 17 surat tos katalan Siti Aisyah 17 surat. Maka dina hadis teh aya bojo anu 8 ngariwayatkeun hadis mung anjeunna. Da cerdik anjeunna. Pinter didakwahan ku Nabi terus berang jeung peuting urang ngadawahan pamajikan teh ulah eureun. Ibu sok didakwahan ku sareng kita. Kurang balik ke wungkul.
sok dakwahan pada maghrib naon rek diterangkeun teh ka pamajikan pada maghrib berenang akidah pada isya bab ibadah aduh pada subuh akhlak pada duhur deui tentang muamalah kosok kudu kitu teu bisa lalakina ibu malik ka salaki hampura lain calutak kitu da bapana tara ngaji sok wa ngaji akidah jembrak salaki diburu ku pamajikan kosok ngomong ku salaki digablok ku salaki ayeuna da teu puta da urang teu bisa bikeun ka ajengan atuh sok serenkeun ta rumah abdi teu bisa ngadidik ka pamajikan ustad pang didikeun pamajikan abdi akidah ibadah alak sing hade buruhan we ajeuna ieu mah sakitu pinter pamajikan diwuru ku ustad salakina teu pernah ngawuruk pamajikan daek salat tahajud rajin hormat ka salaki sugan ngomong salakina ka ajeuna aya nu kudu di dieu lain mulang tarima kalaka nudin juga bobohon ka urang aju ustad eta mah da ajengan mah teu kawajiban ngawur ibu teu wajib pantanan abdi mah urang tasik teu wajib saten mun diserenkeun ku salakina ka ustadna atos ibu diserenkeun ku salakina kunaon akang teu ngerenkeun ka ajengan da bakal ditagih sia jaga di akhirat. Ini kan kesalahan perlu kurang diperbaiki atau terpitu ke nyarios ali amprok teh hatur nuhun Kang Ustad pun bojo saatos nangaos mah robah nanaonna tadi nama pegawaian ngecebrek ayeuna balik saya can kada mau saumur-umur muludan umal waktu suban geus aya nu hideung datang ka ajeunna jauh-jauh ngalalau inget ka ajengan tah ieu hiji pamikeun bisa manis cek pamajikanna ulah dipais ku manehanana bisi sibuk ngurus pamajikan batur jeung anak didikna pamaiskeun ku urang tebih-tebih kitu jeung aneh di urang mah aya ajengan rajin teh lain diturutan ajengan sasapu di masjid sasapu di madrasah majarikeun teh main diseepkeun ku nyarina rajin teh supaya aya karang kitu kadenya bios ajengan teh gani ku oce we kitu tak naon kitu astagfirullah inung nasibuk neangan duit bapak nasibuk neangan duit budak bisa sholat maghrib bener isya bener bisa pidato bisa sarjul Quran bisa maca kitab tadi didik ku inung bapak nah henteu atuh ngomong-ngomong ka ustad teh ibu cika tuh tahun sakali mah pamulikeun sarung badi murid hiji lamun kabeh arelin kan salom ari kieu pamulikeun kampret atuh ieu mah urang nempo ustad teh bukanna naon majarkeun teh astagfirullah doana butut mun aing mah pake cenah kusorangan kitu ngomong teh abdi nyobaan meuli mobil alus kalah berat nu kitu mah dolo ustad dudunya aing teh kudu ngoronang saeutik maka ketika Kanjeng Rasul dakwah 3 tahun di Mekah ditampi 3 tahun mah ku warga tapi kan teu sadayana Abu Jahal nolak Abu Lahab nolak, Abu Turi nolak, Amar Amiri itu keluarga, kabeh keluarga ngajenan ka ajenan teh. Mungkin ada keluarga yang sebelum ka ajenan teh. Emang ditunda gitu. Betak hati-hati dengan keluarga. Karena susunan keluarga akan lebih kuat malapetaka daripada orang lain. Maka perlu suatu titip hati-hati dengan orang yang dekat. Karena orang yang dekat tahu segalanya. Kita akan hancur bersama orang-orang yang dekat, bukan orang yang jauh. Itu pesan Nabi. Saat 3 tahun dakwah baru Nabi dakwah walau piwarang terbuka.
Dititah ku surat Al-Hijr ayat 84 fasda bima tu'maru wa a'rid 'anil jahilin. Dakwah Muhammad terang-terangan apa yang diperintahkan ku Allah. Tapikeun hindari anjeun Muhammad jeung ajakan jalma-jalma nu barodo. Mulai Nabi dipisahkan jeung nu bodoh supaya ketinggalan mana nu pinter mana nu bodoh, mana anu soleh mana nu salah. Mulai Nabi pisah Muhammad ulah dibarengan. Hati-hati kita bergaul, jangan dengan sahabat-sahabat yang menjadikan kita salah. Harus bergaul dengan sahabat yang menjadikan kita benar. Namun orang sesobatan jeung rekan-rekan kira-kira orang salah ulah milu. Bareng ngayakeun senam aerobik geus lah cenah ninggalkeun salaki maneh ge urang ge cenah boga cenah yo lalaki lebih kasep di salaki maneh bawa ulin biji tina lingkungan itu ngantos teu aya Bang Emok tapi Bang Emok kan ieu cek ibu teh ulah nginjemkan kieu riweuh ke abdi rek beja ka salaki dan kami nginjemkeun ka salaki alus nang kitu lain ka mieu mah ana Emok rek kalau lagi makan Bang Emok katanya abdi minjem duit 4 juta nya pedah tadi bayar setiap bulan dicopot imahna 100 juta jadi toel tak saatosna 3 tahun Nabi dakwah 10 tahun. Jadi dakwah Nabi di Mekah teh ngadakwahkeun rahmat Allah ngadakwahkeun Islam 13 tahun. Kumargi Madinah parah daerah Yasrib Muhammad dongok Madinah Allah miwarang hijrah Nabi ke Madinah. Hijrah dirinya mencari inspirasi untuk kemajuan Mekah selama 10 tahun nanging kekabujeng lami 23 tahun Kangjeng Rasul dipunuju sana ku Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulah halit mana urang da aya warisan mantena naon Al-Qur'anul Karim sareng sunnah Rasulullah. Itulah muludan teh rek mempelajari Al-Qur'anul Karim sunnah Rasul sebagai mata rantai kewajiban Nabi terus dilanjutkan ke urang. Nah terus teh tak sakitu muludan mah matak ulah kunungan. Ketika Nabi keur dakwah 10 tahun di Mekah kan diharina ku manusia. Nu ngecek tuh sanes ka Ahmad Hidayat ulah mokot kudosa kana di nu bersih diarecek. Ngan diecena teh pedah Nabi disebut teu adil, matak nu ngomongna teh jelema nu teu kabere. Tapi kan ka kiamat ibu sok di dieu di Garut nu ngaromong nu teu kabere. Mata titip abdi ka Pak RW bisa salah ngadata, Pak. Ka Pak RW mana Pak RW nak titip bisa lepat ngadata. Kade beli lepat ieu mah anu manying menang jadi teu menang. Nu manying teu menang jadi ieu kan malah petakana tinu ngadata ieu. Pasti anu teu menang teh ngomong. Sok tingali di pemerintahan memeh jadi pejabat mah ngomongkeun Jokowi, ngomongkeun jenderal, ngomongkeun gubernur, ngomongkeun bupati, ngomongkeun polisi, diangkat we jadi pimpinan teu kadenge hitut-hitutna aca. Anger kan anu ngaromong manut teu kabagean. Ceuk saha tingali surat At-Taubah ayat 58. Wa minhum may yalmizuka fis shadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tau minha idahum yaskhatun. Allah itu nerangkeun anu ngomong teu kabere. Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutinallahu min fadlihi wa rasuluhu inna ilallahi raghibun. Eta ayat ngabebenah anu teu kabeh ulah nepikeun ka amat. Hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Eta teh kalimat-kalimat dihauskeun keur jelema nu jadi hate pedah teu naon.
Petang di urang lamun aya istiqosahan anu eta gegadena mah hayang kabere. Turun ayat ketentuan innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan minallah wallahu alimun hakim. Tah ieu Muhammad teu kudu dibere kene ngaromong ge kali lain hak nama montong dibere eta ku nabi teu dibere kalah macakrak jelema teh. Turun ayat 21 wa minhumul ladzina yu'duna wa yaquluna huwa udun qul udunu khairil lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatul lil ladzina amanu minkum dihukum ku Allah walladzina yu'duna rasulallahi lahum 'adzabun alim. Sekedik pabantoy wa minhum jeung di antara sawareh jalma-jalma anu munafik man ari aya jalma nu munafik jalmi juga nu ngece nu ngaledek ngahina ka anjeun Muhammad fi sodaqoti tentang distribusi sodako majarikeun teh Muhammad adil nah geuning urang teu kabere majarikeun teh Muhammad rasul geuning urang teu kabagi majarikeun teh Muhammad kekasih Allah geuning urang teu kabagi aya nu usul ya rasul ngecapret jelema ngarombong ke kunaon beda teu kabere fa in utu di mana dibere eta nu ngomong minha ku nabi tina sodaqoh rodu harita keneh anu ngarombong teh repeh terima kasih ya rasul wa illam yutau di mana ku nabi eta nu ngomong teh teu dibere minha tina sodaqoh faida hum yasutun tiba-tiba jadi emosi goblok teh kitu mah goblok kubu kitu mah ceuk teh nyaun aing mah cenah monyet teu ngadata mata RT ngadata salah wajar RW ngadata salah wajar nu teu wajar mah anu teu manjing menang jadi menang itu jelema kurang ajar eta. Kumaha carana ngomongkeun RT kaladoraka tetep mal menang tama bisa dirobah nepikeun ka Mendagrinya pengesakeun dipengkolkeun ku kubu keur anu teu kabere 50.000 ge pan dicopot ku KPK geus daripada jadi huru-hara nu boga sawah boga kebon boga mobil boga motor hek kadatang menang BLT pannyokotkeun geus dipangyokotkeun bikeun kanu hak narima keun ngaran mah ece mah coprok irung ieu keun ridho lillahi ta'ala tah 2.400.000 keur modal kok isuk pageto dipangede ece nu rek nyokot kok keur maneh itu adalah orang yang sangat luar biasa. Ngatos ibu daripada ngagoreng RW daripada ngagoreng kubu abdi kamari pidato padi Majalengka dipanggil ku Pak Camat Garlut kepala desa jeung anu wajib dibere teu meunang abdi ngarumpulkeun Pak nabi kan ngatos dipanggil di kecamatan abdi panggil di kelurahan panggil di masyarakat mata titi Pak nepikeun ka kiamat ge sok ngomong mah teu kabere. Tadi kan diubaharan ku Allah dina ayat di masalah pana walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluh lamun serjal munafik ridho kana pameri ti Allah keuni meureunnan Allah milik Allah nasib abdi mah Allah rezeki wa qul hasbunallah pasti jelema ngucapkeun hasbunallah menta wa hirup cukupan ka Allah mata kana teu kabere amih teu nyeri tos we hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir isuk na kita nggak sore, eta getol pisan. Tuh masa kita bere lah. Bismillah, ni'mal wakil. Eta kerubahan hati. Jol musim kabingung rongnya bangsa sangsara kitu salah salah. Dagang timul hutang tani timul daging eta semplak lincah semplak tutup lobang kali lobang maju kena mundur kena
model nok dina tanu kariprat tapi lamun urang ngarasa boga hirup aya nu mimpin aya nu ngatur cukup ngubaran ka diri hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir keun we teu kabere ti RT ge dibere ku Allah. Rek nyaritakan kitu ka kaum gaji kunaon maneh ka dieu rek nyaritakeun hasbunallah kang abdi teh kabere geus beti urang takok. Ulah hasbunallah di kamar wae tapi hasbunallah kudu ini. Jadi we istighosa NU jadi terangkeun awana teh tah. Awana teh Allah mawajukeun ka Rasul keun we teu kabare Muhammad entos sebejakeun ka munafik. Hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Eta amr turun ibu. Ngacaprakna Nabi kan bingung diratakeun ku Nabi teh. Heuh atuh diratakeun kabeh dibagi kabeh sa-RT. Nu beunghar maksudna mah ambil teh nyarios. Ternyata Allah terestu dibagikeun turun ketentuan ayat 20. Nah Muhammad ulah diratakeun innamas shadaqatu lil fuqara hanya orang-orang fakir wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. Inilah Muhammad faridatan minallah, ini orang yang berhak ketentuan menerima. Di luar ieu montong dibere kajeun ngaromong ge. Tos dibaginya anu hayang ngomongkeun wae wah cek Nabi teh kudu kumaha atuh ngaromong wae lungsun ayat 21 wa minhumul ladzina yu'duna wa yaquluna huwa udun. Di antara jalma munafik aya jalma sangat menyakiti Nabi majadikeun teh huwa udun. Muhammad adalah manusia nu dedengean ngurang-urang wahyu ngurang-urang wahyu kudu aing ge apal maneh teh cenah dukun cenah maneh teh dukun lepus itu jalma nu teu kabere nu nista ngomongna. Nabi usul ka Allah ya Allah masih kini ajal mah ditegakeun aturan umur. Kul udunu khairilakum bejakeun Muhammad bener kitu anjeun dedengean tapi kan demi kebaikan. Yu'minu billah wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatul ladzina amanu minkum. Demi kebaikan keur mukmin itulah cara Allah ngawurkeun rahmat lain kudu rata. Dihukumnya ku Allah jamun mewakan Nabi dina tungtung ayat walladzina yuduna rasulallahi lahum adzabun alim. Sajaman ngahina ka Nabi pasti berhadapan sareng siksa nu sangat pedih. Nabi parantos wafat lu ayakan sholawatna seureun sholawat. Jelema nu mewakan sholawat sami jeung mewakan Nabi. Nabi teh lahir ka urang di Mekkah ku abdi disumpingan umroh sabaraha kali hayang penat jeung Nabi kang teu ngimpi-ngimpi aja. Nu aya saha para kiai para ajengan itulah kiai ajengan di pesantren dia mata rantai dinasti terakhir setelah Nabi wafat. Petak jelema anu cinta ka ulama bakal dijaga hirupna ku Allah. Jangan mewah ka ulama. Ya Allah, tara sehat awakna teh. Sok gara ibu mewah ka ajengan, tara cager awak teh. Dan dijaga nama ketika tidak mulut ustaz mulut kiai keluar kalimat sholawat, keluar kalimat Al-Quran. Kiai macakan Quran ilaihi yas'adul kalimat thayyibu langsung bakal ditaikeun ku Allah. Komo ketika guru orang ngangkatkeun panangan minta ka Allah demi umat. Ketika Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat, ya Allah ampunilah sahabatku yang mukmin mukminat. Didangu pada ku Allah. Patak air basin kuring nanyakeun kumaha cenah ajengan ari ngaduana cai teu meunang tilalok cenah. Nu kumaha meunang cai make doa sia teh. Aya keteranganna tingali surat Asy-Syura ayat 26 wa yastajibul ladzina amanu wa amilus sholihat. Allah bakal ngaijabah kana doa jalma-jalma iman jeung amal saleh. Itu jaminan Pak. Maka kalau mau minta doa tempoh heula. Sok sholat kana oke dipen kaduana bami ibu ningali ka Cikajang mangga teu pangersapa penlancir kana ngaji ayat sareng besan kajian ulina mun abdi ngaji ka Cikajang ibu aya mustami 1000 dina meja teh 1000 aqua cek abdi dibawa jeung emberna sekalian
Tapi dia modelan mahanina terus yakin karena kebenaran Allah. Abdi tara komentar. Udah kita doa saja. Malah nanya ke Nabi kunaon itu cai setiap abdi ngaji ka dieu dia cai jadi loba dina meja. Cenah lamun cai cenah tas ngaos diaburkeun cenah kana tomat sok ngontong astagfirullah. Kadis ya Bu Sri. Terus, ibu, ayam besarnya 2.000, ayam nama dirobak we pola teh. Kulantaran seueur cai, ayam nama besar atau bedakan dengan jima porunanya, ayam nama istighosah we. Istighosah ya Bu. Paling ngawas abdi 10 menit boleh istighosah saja. Abdi ge berhak nyambut karena kanyaahna umat sok istighosah saja. Permintaan kemang ngaji itu boleh ayat cai bang khusus ini abah suku. Ketika dina meja jeung dina panggung pinu ku cai, abdi ngarobah pola. Kita istighosah saja. Baca dari dina mate. Istighosah kan bahasa Arab harus dina minta kekeh ka Allah. Sok minta kekeh ka Allah. Dan jamin. Ngartos teh. Jadi muludan teh rek mika cinta para ulama sebagai mata rantai Kanjeng Rasul. Kan teu bisa bukan Al-Qur'an. Di mana orang terangna? Jadi bubar ngaji teh mikir ayeuna mah. Malang teh mah bubar ngaji teh geura sok mawa beas sakali ngaji teh geura ulah loba teh bisa cangkir we. Sok aya bisi teu percaya ka ajengan mah kumpulkeun deui ibu-ibu aya 100 jelemakeun ge 100 cangkir. Jadi hitung sabaraha kilo. Komo lamun sakilo sakali ngaji. Sabulan sakali sakilo itu mah leuleungan atuh mah 1 kilo. Sebulan sekali itu berenang temu 100 orang sakintal. Coba duitna kumpulkeun, engke beulikeun kana naon, kana boe, beulikeun kana hasiwu. Di saat tatangga urang anu sok ngaji maut, mal barungsingan ibu neangan boe, neangan hasiwu, geus boga ku kiai di komando ngumpulkeun beas. Lamun nu maraot bisa dipake, beuli mah beli karpet, teh ulah sakedi, ulah seueur capek. Rona di urang geus teu jalan, meh jalan sok ngarona neuteuk cangkan botan. Sok teuneun dina lawang panto eusian ku beas 5 seno. Aya 100 imah teh kan geus 100 sekian seno daripada ngarona garap leh 5 tuh nyaputan sampul batur mah mun ka mah pae beas. Gawe beureun eta teh da gawe atuh. Rona nyebut sampo nya malah aku gawe coba atuh saseno ku ibu naon sesana sasenok sok tempel-tempelkeun 105 100 seno sok gunukeun ku panitia jujur sakulan sataun 5 tahun pake meuli boe pake meuli hasiu mal menta we kadugon harurang geus boga innalillahi wa inna ilaihi raji'un jadi we kematian setiasa kitu. Ieu mah anu maut belenyang ka beunghar. Arek ngabangun belenyang ka beunghar gotong royong. Tingawitan ayeuna alasanana cinta ka Allah jeung cinta ka Rasul. Tadinya Nabi mah ceuk Nabi besar itu adalah taramenta ayeuna. Jadi akalan ayeuna masih handi tampi. Satu acan anjeunna janten Rasul mah usaha dagang. Tak ketika anjeunna diangkat janten Rasul bicara kudu baleunna. Syekh Abdul Rahman bin Auf ya Rasulullah tekedah kadu kendaraan onta kami anu heula. Mun anu beunharnya di dieu kitu. Ajengan tekedah kadu motor tekedah kadu mobil keun we bade angkat-angkatan masuk mobil akan anggo subhanallah. Bisa tergaduh bensinan tak iya kan bensinan. Bisa tergaduh kamu ada di jalan tak iya dari bareka minimarket. Nanti tungtungan KDW menang agrahina udah dibawa kanimah. Lagu ke lu gitu mah. Berarti menihanana rek bisnis. Nyari abdi di mana bisa ke Mekah pulang anjing, bisa hajian, bisa meuli mobil bapak, bisa meuli motor, bisa meuli sawah kebun. Itu teh barokah di hamba-hamba Allah nu di Quran, Pak.
Da beda atuh pajengut-jengut jeung lugunul mah itu eueuh jengutkeun. Patak lamun rek pajengut-jengut jeung lubuka. Komunikasi jeung nu beunghar jalan, komunikasi jeung nu miskin jalan. Sok urang baik ngobrol ti mimiti ngobrol di sajadah jeung nu haram jadah ajak ngobrol. Enggak akan ada barokah di itu ngocor. Nabi kitu usaha. Dari urusan dunia mah boro-boro teu dibere ku jalmi tos dijamin surga ku Allah, boro-boro dunia surga dibikeun ka Nabi. Ngan beda kasih sayang sahabat-sahabat nu baleunghar ageung mangpaat ka Nabi. Maka Pak Kiai di dieu wayahna samusakari silaturahmi kan baleunghar. Ah ngalongok we. Abdi sami nu beunghar geuring pangheulana urang ngalongok ka dinya. Balikanan berhajat sieun aing sentamenta tara teu dionangna. Gering panggeulana antukna ajengan pilih aya kaperyogian naon menawi masjid agung ada di madrasah sok kantun nyarios ku akang mangpang bangunkeun mal bukti jalma mika cinta lamun urang teu bener-bener ningalikeun komunikasi nu sae ka manehna. Disinilah rahasia para kiai mun hayang dipika cinta ku batur urang kudu leuwih cinta ka batur. Daik hargaan, ulah gede amat, ulah sombong. Beda jeung Nabi Musa, tinggal Nabi Musa tuh. Pidato ka Firaun tadi gugu, pidato ka Bani Israil tadi gugu. Tingali dina surah Yunus ayat 88. Coba Nabi Musa ngadoana. Wa qala Musa Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya Rabbana liyudillu an sabilik Rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adzabal alim. Saking nyeri Nabi Musa diborok ku Firaun jeung bala Firaun. Wa qala Musa jeung parantos ngaduhan Nabi Musa. Rabbana he pangeran abdi sun Nabi Musa innaka ataita sayakosna Gusti parantos mere Firaun ka Firaun wa malawu jeung bala Firaun zinatan kana perhiasan wa amwalan jeung harta fil hayati dunya dina kahirupan dunya. Aku tahu engkau telah memberikan harta dan kekayaan kepada Firaun. Untuk apa itu harta kekayaan engkau berikan kepada Firaun? Kenaun Gusti mere perhiasan jabatan pangkat ke Firaun. Sementara Rabbana liyudilu an sabili. Sabara diperhatikan jeung Nabi Musa ku kami beunghar Firaun hanya keur kufur ka Gusti. Jabatan Firaun keur ngaruksak agama Gusti. Rabbana liyudilu an sabili. Untuk apa kau berikan kekayaan Firaun sementara kekayaan keur sombong halang-halang agama Gusti. Rabbana tmis ala amwalihim ya Allah Tuhan kami hancurkan harta Firaun jeung balana. Itulah doa Nabi Musa. Wasdud ala qulubihim kunci hati Firaun wala yu'minun sehingga tidak pernah menyentuh keimanan hatta yarawul adzabal alim sampai Firaun merasakan siksa-Mu yang lebih dahsyat ya Allah. Itu kan doa Firaun tidak ada ampun kan? Beda jeung doa Nabi kita ketika diejek umat Allahumma pilih kaum fainahum la ya'lamun ya Allah. Hampura kaum abdi teu apaleun abdi jadi nabi unikna doa Nabi kita. Beda jeung Firaun. Ada Firaun iman teu? Iman ka Allah teu? Iman teu? Cek saha eta ieu iman. Firaun teh iman ngan keur sakarat. Firaun iman ngan keur sakarat. Ngaku ka Allah ngan keur sakarat. Di mana ngakuna? Di lautan keur tilelep. Ningali ayat salajengna sabada Musa ngadua jeung Harun ngadua teraskeun ayat 89 qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'ani sabilal ladzina la ya'lamun. Maka kola ngadawu Allah qad ujibat nyata didangu nyata diijabah naon da'watukuma doa na Musa jeung Harun. Lantaran diijabah Allah titip pastaqima wayahna anjeun ayeuna mah musarun dakwah teh kudu istiqomah.
wala tattabi'ani ulah nuturkeun anjeun Musa Harun sabilal ladina la ya'lamun kana perjalanan jalma-jalma nu teu ariman. Dijabah tos kitu turun ayat netelakeun Firaun ngaku kalimanan wajawazna bi bani Israil al-bahra fa'atbahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idza adrakahul gharqu qala amantu an la ilaha illa alladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Eta Firaun ngakuna kuring dari jalma muslim. Wajawazna jeung geus ngaliwatkeun Allah di Bani Israil ka Bani Israil. Nabi Israil ngalangkung ka lautan jeung Nabi Musa fa'atbahum terus Allah nuturkeun ka saha ka Nabi Musa saha Fir'aun wa junuduhu jeung badan Fir'aun hatta idza adrakahu dina nalika nyabetku ka Fir'aun naon al-bahru lautan beuleunyong we omak lautan nyabet kana beung Fir'aun qala maka Fir'aun harita keneh ngomong amantu kuring iman annahu la ilaha alladzi amanat bi banu Israil ka pangeran anu geus disembah ku Bani Israil wa ana minal muslimin cek Fir'aun kami adalah golongan-golongan zaman muslim. Keur sakarat imana keur sakarat nu muslim kumaha Allah respona al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Al-ayan al-ana ayeuna cenah ngomong kitu wa qad asaita lain sia teh cenah selalu nyieun kabuksakan Firaun qablu memeh ku kami didalamkeun maneh ka lautan bukan kanggo manusia yang bikin kerusakan wa kunta minal mufsidin kau tergolong orang-orang yang berbuat kerusakan. Kenapa? Weh ka lautan ke turun ayat salajengna abakna disalametkeun ku Allah supaya jadi keunteun ku manusia. Turun ayat salajengna fal yauma nunajika bi badanika litakuna liman khalfaka ayat wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Enaknya ngobrol kita jeung Quran. Fal yauma dina poe ieu dawan Allah nunajika kami nyalametkeun ka anjeun Firaun bi badanika kalawan badan anjeun Firaun. Jadi badan Firaun mah dijaga ku Allah dugikeun ka kiamat mah dihancurkeun. Tapi terus dua kali ningali badan Firaun hiji nuju di piramid kene di Mesir, kadua tos di museum Mesir ditingali ngaliwat Ciduhan. Goblok sih. Balik ngauskeun ayat eta oh ieu waliyauma poe ieu dawan Allah nunajikan nyalametkeun kami ka anjeun Firaun di badanika kalawan badan anjeun disalametkeun langsung ku Allah teh dihancurkeun di lautan. Keur naon maksud Allah nyalametkeun badan Firaun litakuna liman khalfaka aya pikeun jadi pieunteukeun umat sapada Firaun. Jadi iman teh ulah diengke-engke itu sadar teh ulah diengke Firaun ge iman tapi keur sakarat apa artinya? Sedekah geus rek paeh apa artinya? Ibadah diengke-engke apa artinya? Mengkon salese ieu muludan tikeun ngabangkitkeun ibadah. Litakuna liman khalfaka ayah Firaun ku Allah disalametkeun teh badanan supaya jadi pieunteuan jalma-jalma nu ariman sabada Firaun tapi walakin aksarun nas tetapi lolobana jalma-jalma an ayatina tina ayat-ayat kami laghafilun eta teh anu pokok. Sakitu geus diberi contoh ku Allah tetap manusia lemah. Setidaknya setahun sekali muludan itu cukup untuk membangkitkan. Mata ulah kuno santai. Beda jeung Nabi Yunus. Di antara Nabi punten terakhir ya. Di antara Nabi nu pangpunungna saha? Yunus. Yuswa Yunus teh 110 tahun. Salami dakwah Islam 110 tahun munggaduh muridwa. Salah satu kaum terkecil sedunia dinamakan Adam adalah kaum Nabi Yunus. Gaduh muridwa. Usia 110 tahun cikan ajengan di dia lamun dakwah ka muridwa. Kabur mah Nabi Yunus 110 tahun kamu san.
Ayeuna Nabi Yunus kuno kieu ting mah ku ayeuna ditinggalkeun cenah. Nabi Yunus kuno tapi memeh kuno Yunus bin Matta, Matta bin Bunyamin, Bunyamin bin Yakub, Yakub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Jadi emah nama sami sareng Nabi Ismail alaihissalam. Sama kene gitu. Naming Nabi Yunus mah diperintah ku Allah di kampung Ninawa, daerah Syria, nama Iran, Irak, Syria, sampai gitu. Salami 110 tahun. Pelanggaran muridnya 2, Nabi Yunus kuno tinggalkeun cenah ku ayeuna sia. Sok. Jadi buku kaum teh Nabi Yunus sateacan kuno ngancam ka kaum, hei orang Ninawa, mun aranjeun teu ngagugu ka kami, ajakan kami rek minta ka pangeran abdi supaya orang Ninawa dihancurkeun ku siksa Allah. Ceu kaum jor sia rek kunung mah. Kunung Nabi Yunus nu kunung teh ya tara pugu sabaraha kunung. Kunung teh. Ulah panung. Nu kunung mah tara eueuh otakna. Di mana benyang sana? Jalma punung teh ibu kawas nu paling. Daripada punung mah geus cicing di mah, bari ngucapkeun hasbunallah tadi. Di malios purung Nabi Yunus ka mana teh puguh ye pra ka lautan. Geus nepikeun ka lautan Nabi Yunus ngawulang ye kudu ka mana cenah punung. Aya kapal pesiar digupayan ku Nabi Yunus ka dieu kapal nyampeurkeun selak Nabi Yunus naik kana kapal. Begitu naik kana kapal, ketika kapal ke tengah goyang eta mah badai tarik, ombak tarik, ayeuna kapal balik kalebur. Ceuk nakoda kapal ieu teh kelebihan muatan. Memang aya penumpang nu anyar mah kapal teh teu nanaon. Ieu geus aya penumpang nu anyar kapal jadi goyang keputusan sadayana kejeburkeun ieu Yunus. Nabi Yunus orang pertama nu dikejeburkeun ka lautan. Tak itu berpunung mah ibu. Allah ngutus ikan paus nyelamatkan Nabi Yunus. Ia dijelaskan di surat Al-Anbiya ayat 87. Wadanun idza bamughaliban fadonna allan naqdiru alaihi. Panada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Terus ayat 88 fastajabna lahu wan najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mu'minin. Wa danun jeung ingat aranjeun kana kisah danun hartina danun teh Nabi Yunus idahaba dina nalika init Nabi Yunus muga jiban bari kaayaan keur emosi kaayaan keur amat ketika Nabi Yunus disanto ku laut Nabi Yunus boga sangkang moal aya nulungan ka dirina beureunan padahal eta mah dihajar ku Allah. Panada terus Nabi Yunus ngadua fi durumati dina kegelapan beuteung lauk salami 40 poe 40 peuting. Naon doana? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Eta doa teh doa Nabi Yunus diniatan tobat pedah kunung. Nabi Adam alaihissalam 40 tahun tobat karena mendekati pohon yang dilarang, lain dosa kurinya ketandu dilarang. Diaku ku anjeunna rumah sadolim 40 tahun. Nabi Yunus pedah kunung ditobatan 40 poe 40 peuting. Cik ari dosa urang rek sabaraha tahun ku urang ditobatan. Nabi Adam ibu hanya mendekati pohon yang dilarang saja. Ucapkan robana ya robana ngakudolim eta hanya deketan kanggo dilarang 40 tahun. Nabi Yunus 40 poe 40 peuting tobat dina beuteung laukan hanya punung ngumpul ikut. Lain maksiat eta mah hanya punung ditebus ku tobat 40 poe. Abdi naros ka ibu nu hadir. Abdi urang rek nu sagala loba dosa rek tobat sabaraha poe. Akhirna lauku Allah diselamatkan ka sisi. Akhirna Nabi Yunus udang deui, kemudian uih ka kaum Ninawa. Ternyata kaum Ninawa parantos ariman. Maka dina surat Yunus satu sena kaum anu di daerah Nabi nu teu pernah dihancurkeun adalah kaum Nabi Yunus.
Kenapa kaum Nabi Yunus kawitna nolak ka Yunus, tapi ketika Yunus uih tobat itu maka kembali dari arariman. Matak teu dihancurkeun ku Allah, diabadikeun eta ayat dina surat Yunus. Patak tadinya kan pemirsa apa ya, tak ulah gunungan, ulah pelikan, ulah sok apa nyawanan karena urusan batu, urusan rumah tangga, ulah masuk ke ranah batur, ulah sok pikireun gitu. Aya batur anu masalah, ulah sok pikireun masalah teh nyaho mareh we urang mah. Nanti kan kalah kacau, kalah rame. Ikuti aja alur ilahi bade kumahakeun urang ku Allah ceritana. Ikuti we. Matak lamun urang ngobrol jeung nu ngarti mah kana agama jeung kana urusan hukum urang adukun masalah. Diikuti aja Pak. Cerita Allah ini akan bagaimana menjadikan kita sebagai hambanya. Itulah Nabi besar, Nabi Musa. Nabi Musa kan disebut besar. Nabi Musa kan gede amat. Untuk punuman man gede amat Nabi Musa. Ketika ditanya ke Bani Israil, cik sama pang pinterna saya, cik Nabi Musa teh. Tegur ku Allah, ada orang yang lebih pandai daripada Musa, berguru ke Nabi Khidir. Kunaon Nabi Musa itu orang berguru ke Nabi Khidir. Nabi Musa sombong. Ternyata ada orang yang lebih soleh daripada Musa Khidir. Tadi dia Pak, jadi orang teh ajengan kudu ngaji deui kabatul. Dan Musa kan dibilang ngaji. Ada orang lebih pandai daripada kita. Ada orang lebih soleh daripada kita. Di belakang kita ada orang-orang lebih soleh daripada kita, Pak. Jadi abdi mengaji mah cara pidato kajian saja. Ini bukan pidato, kajian. Pidato mah seingat nawe, ingat ke Jokowi, ngomongkan Jokowi. Patah abdi mah diizinkan ke polisi kamu mana ke? Entah ada bentuk izin mah, dicekal ngaji kemana, ngebayar ke Kapolres Garut pada diri. Akan yang ngajinya, oke lanjut. Ngawas kemari ke Majalengka ke kini ngebayar ke Kapolres lah. Aku yang ngaji, oke. Karena komunikasi kita baik. Tadi dia konten kurang. Jadi intisari substansi tina muludan teh sok disimpulkeun hiji ngahudangkeun rasa cinta. Nu sataun lemah bangkitkeun sing betul. Sok ayeuna mah nu geuring arubaran. Nu hajat barantuan. Itu ustad dari ketan, madrasah aromean, masjid aromean, sedekah biasakeun, silik kirim biasakeun. Nu lemah sataun bangkit. Siap? Siap bangkit? Siap bangkit. Teh mungkin kabungah atuh kuaina Islam teh. Nemungkeun kabungah malain mereleupet atuh. Sok mere wakaf ajengan bakat bunga itu kok 100 bata, voucher di bawah 10 bata, kok 80 bata, kok tah. Nemungkeun kabungah teh hayu. Tukang tomat mere tomat kajengan geus putitina. Tepokan muludan menempukan kamu, nah di muludan ditemukan kamu, nah mulai diberikan ke agama, sok abina sama, cik bubar ngaji, apa yang akan kita berikan untuk agama, sok ibu jangan diberikan untuk agama, sok kumpulkan duit di sorban dia, uang bikin kajian, nempukan kamu mah, siap sorban kajian. Kalau dijawab doa, temong kan kamu mah, ya seorang nabi, ya enak ya. Dia mah tiba-tiba tiap cerita ajengan. Orang nemongkan kamu mah, nu hayang digantian ku Allah, segeluh gede. Ulah iya tuh kotor iya mah. Tadi saya kehidang terus. Sok kudu lebat ayah sahabat abdi, ayah guru abdi, sok abdi bisa milik mereka. Ya, jadi era itu mereka. Kayak artos nawang doa.
wang minta panjenengan ka Allah ngalangkungan kana hidup dikeun kuatos kesadina lain ke abdi keur ieu madrasah manjing pake meuli cek balikeun kana cek dibukakeun nyawa ka son halal sok dikeun ka depan son hadena simpen di tempat anu sangat berharga amin khatimah ibu sadayana tungkul bari masihan hapus ngumpulkeun ya nabi salam alaika hadirkeun roh nabi jiwa nabi dina dada ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaihi ya Rasulullah jina panon lahir dari bekoremkan ibu panon batin dibuka lijiaroh qasidina nartaji minka syafaat inda rabbil alamin ya nabi salam alaika keras wahai Muhammad sadiran sebagai Nabi Allah wahai Muhammad sadiran sebagai Rasulullah wahai Muhammad sadiran sebagai kekasih Allah abdi-abdi ieu nu kana ku di tempat hamba-hamba Allah anu lamun dosa jeung kasalahan. Mugi salira Kanjeng Rasul kersa nyebat jenengan abdi sadaya nalika abdi sadaya patepan jaga yaumul baqo. Panuhun Gusti restu abdi sadaya kenging syafaat Gusti. Panuhun Gusti tika abotan ngagiringkeun abdi lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala. Inilah umatmu ya Rasul, inilah hambamu ya Rasul. Datang ke tempatmu pada dikalikan kabingan seaya dulang kumu tapi kabingan ini lintang di Allah memutuskan di Rasul memberikan rahmat bil abdi sadaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaum wanita jadi mulia kawin jadi hina. Kurang hafal kana akidah nu bener, kurang hafal kana ibadah nu sae, kurang paham kana akhlak mulia, kurang ekonomi na jelas kalau kurang dasarnya jelas ngalakiman akan nikah. Tenang bukti itu ya Rasul mungkin nanti berkabingan. Kami sangat bergembira hari ini, termasuk kaum yang sangat diselamatkan oleh Allah. Dan kaum yang beruntung masih kami mengingat kehadiranmu ya Rasul. Hakikatnya engkau adalah ada di jiwa kami. Engkau Muhammad ada di hati kami. Engkau Muhammad ada di perasaan kami. Kami lebih mencintai Allah dan mencintaimu ya Rasul daripada mencintai harta-harta yang lain. Inilah kami. Hanya untuk menjumpai kelahiranmu ya Rasul. Kami ini bersolawat, kami yakin Allah menurunkan rahmat saat ini. Kami ini bersolawat yakin jutaan para malaikat meminta ampun kepada Allah untuk menghapus dosa-dosa kita. Dan kami pun yakin ini forum adalah forum doa yang akan didengar oleh Allah yang murni. Dan kami pun siap untuk melanjutkan perintah Nabi dan perintah Rasul adalah Al-Quranul Karim dan Sunnah Rasulullah.
di penghujung ini pengajian. Allahumma aslih lana dinina allati huwa ismatu amrina ya Allah. Perbaikilah pemahaman agama Islam hamba-hambamu ini yang akan menjadi benteng dalam segala urusan-urusan kami, yang mana mungkin urusan kami bisa terbenteng seandainya Engkau tidak memberikan pemahaman Islam kepada kami. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asina ya Allah. Perbaikilah dunia kami, ekonomi kami, skill kami, kasar kami, usaha kami, tempat kami mencari kehidupan, bekal ibadah kami kepada-Mu. Wa aslih lana akhiratina allati fiha ma'adina. Baguskanlah ya Allah akhirat nanti kami sebagai umat-Mu ya Rasul. Tempat kami kembali kepada-Mu dengan selamat. Pertemukanlah kami dengan ibu bapa kami nanti di surga, sebagaimana Engkau katakan qul innal awwalin wal akhirin la majmu'una ila miqati yaumin ma'lum. Katakanlah Muhammad, orang-orang yang lahir terdahulu dan orang yang lahir di kemudian hari, satu saat akan Aku kumpulkan di tempat yang telah Allah tentukan. Kumpulkanlah ya Allah kami bersama bapak-bapak kami dan ibu-ibu kami, saudara kita yang telah wafat ya Allah, ibu bapak kita, istri kita, suami kita dan anak kita. Satu saat kami bertemu kembali, kami bertemukan oleh Allah Wajahul hayata jihadatan nasi oleh hayat. Jadikanlah ya Allah hidup kami ini sebagai upaya untuk banyak berbuat kebajikan. Wajahul mauta rohatan dan tulisan. Jadikanlah ya Allah mati kami sebagai akhir daripada dosa dan maksiat kami. Izinkanlah ya Allah kami wafat dengan wafat yang husnul khotimah. Gabungan kasayang sedekah rezeki di desa dia. Wahlul qulabu ibadillah. Kami cinta ke Allah cinta Rasulullah itu Allah dengan dosaku rezeki bulan-bulan. Jazakumullahu ahsanal jazaa. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamualaikum ya sayyidi ya Rasulullah. Masukkanlah ya Allah kami ke surga. Waman sholaha bersama orang-orang yang saleh. Minabaihim dan bersama bapak-bapak yang solihah. Waktuliatin bersama anak kecil. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wa jannah. Wa na'udzubika min sakhatika. Assalamu alayka ya Rasul, salamu alayka ya Habib, salamu alayka salawatullah alayka. Al-Fatihah masih diangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Usahakeun panangan kana pangatur alhamdulillah. Alhamdulillah. Hadirin abdi yakin murudan ieu benten suasana sahdu insyaallah di hadiran guru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Kapunten anu kasuhun, hatur nuhun kana sadaya perhatosan
Dia datang pasirkan ke kiai dia sodakoh di jamaah tawis cinta ka Allah sinaring cinta ka Rasulullah. Mugi dibalik dia dibalas ku Allah mulangkung kabeh. Hadanallahu wa yakum ajmain aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahu a'lam wa billahi wa taufiq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.